lamun zaman kiwari urang teu daek berobat salah. Karena aya nama geus loba dokter. Puskesmas geus aya di mana-mana. Jadi kudu daek berobat, ya. BPJS geus dibagikeun ku pemerintah. Mun walaupun eta BPJS teu bisa nanggung biaya keur dua jenis penyakit. Teu sanggup pun. Jeung jenteng aya danana ge di BPJS. Anu dua penyakit ieu moal bisa dibiayaan ku BPJS. Kahiji penyakit mata, kadua penyakit irung, ya. Penyakitna jenisna mata keranjang jeung hidung belang. Baheula mah cara pengobatan kadang-kadang selain tradisional kusorangan baik. Karena memang dokter can araraya. Baheula mah umpama boga bisul, mending bisul hiji mah maragpag, dibirit, dibitis, dipingping, ditonggong, ah amit-amit dah. Eta kadang-kadang carana cukup nyiaran gelas. Jeung koin dibelit-belit ku kertas dibelem ditunda di luhur bisul ditutup ku gelas. Nah, kepan kasedot muncrat. Nah, lamun geus kitu tinggal dikumpulkeun tah cai bisulna dina gelas. Mun geus pinuh, uyuk. Kadua, kadang-kadang baheula mah bararoga penyakit koreng. Korengna teh loba. Aduh. Eta padahal mah urang nyokot bae cai uyah dina baskom. Nah, caina ngeunuh haneut. Diaduk-aduk teh urang cai uyah jeung cai dina baskom tah. Terus urang nyaram sulampe saku tangan. Dicelupkeun kana eta cai uyah di baskom, terus ditotol-totol tangana koreng, ya, supaya japahna ngoplok. Nah, terus japahna ngoplok hiji-hiji kumpulkeun. Nah, lamun geus ngumpulkeun kumaneh pais. Supaya rada gurih berian mecin. Terus baheula mah kadang-kadang ada budak leutik teh tarolongan. Eta ceulina sok aya nu ngolocor ya. Cule. Eta paling gampang sebenarnya mah. Neangan bae maneh, sedotan ya. Terus asupkeun lalaunan. Ya, lalaunan kena pas. Lamun geus pas, langsung sedot ku maneh. Subscribe, ya. Salam komedi.